Assalamualaikum Jomblo Lovers Indonesia. Ayeuna urang arek ngupload video, urang diajar nyieun jiga film-film gitu. Tapi insya Allah lucu pokoknya namanya. Jadi ya video berjudul judulnya tatanya masalah komputer jeung jaringan jeung sajabana pokoknya. Jadi tonton we meh ningali keseruanana. Sampai meh nonton tong poho like, comment, subscribe. Oke, jeung share kami di sosial media tong poho. Meh nu teu nyaho jadi nyaho. Selamat menyaksikan. Oi. Aduh. Urang rek nanya ya. Nanya naon? Ari fungsina tombol enter teh jang naon sih? Juga nama supaya tare asup kana program. Hah? Supaya gancang mic teh. Ya supaya gawena meh teh meureunnan. Mun lama lain enter ngaranna jadi entar. Bisa wae maneh mah. Urang rek nanya di bete. Ya gaya. Urang pan geus asup di internet, terus urang neangan Facebook. Nah, teu bisa wae nya. Kunaon tah kira-kirana? Mana diharapna ditulis kata www teh? Acan emang kudu. Heeh, atuh kudu. Emang naon sih artina www teh? Diantengnya. Nya pokokna mah lamun rek asup kana website teh kudu ngetik heula www. Lamun salah mah teh www teh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, gitunya. Jadi kudu salam heula nih nya, keren. Karek apa urang mah? Teu salah urang nanya ke maneh mah euy. Dulu atuh urang teh ya. Kumaha rame videona? Lamun hayang update video-video terbaru nu lucu-lucu, pokokna mah heuh asli weh lucu ieu mah. Tong poho subscribe, nyalakeun notifikasina, share weh ka babaturan maraneh, arek kana grup WhatsApp, grup naon we lah, share we pokokna mah. Jadi nu nyaho meh nyaho. Jadi kita membagikan kebahagiaan itu kepada orang lain, heuh, bener teh. Kebangun. Hatur nuhun.